Tah, ieu teh ayeuna abi beuring ngareview paket ieu. Yuk, assalamualaikum Bauda. Sampra sutajen aku mah damang. Pernah jeung abi aceng vlog. Tah, ada ya abi karek kedatangan paket anyar tah. Ya abi karek mimi kahiji kalina nya lamun teu salah nya, lamun teu salah. Ya abi kahiji kalina kedatangan paket. Ieu abi teh mese abi teh kedatangan paket itu ti Shopee. Ya jadi abi teh meser kita ke kan kusabab ayeuna teh loba maling. Jadi kusabab loba maling eta teh kan jadi disuruh ronda tah. Salah sahiji benda keur ngaronda ieu teh teh ame misalna aya maling leuwih aman lah, leuwih naon namanya nya aya lah jadi aya sambiang kawani lah nya istilahna. Tah, ieu teh ayeuna abi beuring ngareview paket ieu. Ieu teh naon tah? Ayo we ayeuna dibuka. Kak gunting lah. 2,000 years later. J23. Nah, setelah dibuka, abi teh ieu teh meser panengel baseball. Mungkin bahasa Indonesia mah pemukul baseball. Nah, ya abi teh pemukul baseball teh sanes anu biasanya. Ya abi meser pemukul baseball nate anu tina bahan besi. Iya sebenarnya itu gaduh pemukul panengel baseball teh ngan itu mati bahanna tina awi. Nah, enak abi meh eta abi mesel anu awina teh di Adidas. Di Adidas bahasa eta teh abi teh mesel di Adidas teh anu awinya, anu awi itu awi atau kai nya. Kai salahnya. Kai di bahanna tina kai. Untuk salah teh 80 ribuan di Adidas. Jangkung nama untuk salah teh 75 gitu teh. Nah, ini ya abi bade ya na abi meserna enak nu bisi ame lebih aman. Sang iman lebih jangkung di. Nah, tak hiji 2 3. Naik. Ya abi mimiti pas bade mesena tapi teh hina teu percaya lamun bakal aya tina besi. Ketek pas kok dicobian. Tuh. Asli ieu tina besi. Namun tapi tina daftar apalah tina online kayak itu sok aya mungkin teh kalimat-kalimat dihandapna lah. Ieu seuneu mah bahanna teh tina aluminium alloy. Biasa tina besi-besi pabrik. Yap, aya kena plastikna. Ya meh ngayakinkeun barudak anu ningali video ieu ame percaya lamun ieu tina besi. Oh ya, masalah harga yang abi teh mesen nanti di Shopee teh ya. Abi harga keur ieu paninggal teh semua teu make ongkir. Amun teu make ongkir nya eta 80. 110 ribu. Ieu jangkungna 85 cm. Jadi 10 cm lebih panjang di nukai. Tuh. Jadi ame percaya ieu ame percaya ieu bahanna tina
besi atau tina aluminium alloy. Nah, mungkin tarik tuh. Tina besi kan bisa ya. Nah, tuh tina Shopee di Shopee abi. Amun di tina mungkin nama jadi 120. Jadi pas yoga itu saya penyempangna teh mah tina non lah penyempeng tina karet lahnya untuk salah teh karet tina karet pokoknya nu biasa nyepeng padangan baseball atau anu sering apalah karet ke badminton lah penyempeng badminton. Nah bakal apal Yui. Jadi lamun ke berat teu nama ieu mah hampang bisa mah leuwih kasa leuwih hampang ti awi. Asli. Ieu buatan Cina. Kepanjangna tuh 85 cm. Mah cek juga ya, ieu cek abi tuh, ieu kanan, ieu ka tubuh, ieu kenca. Malah kerasa lebih beratan batu bata daripada ieu. Gitu. Jadi ieu jadi itu pas pisan ke dipakai ke ronda abi mah. Ya tes abi mah ieu meser ieu mah sanes ke ngiring lomba baseballnya. Ya abi meser ieu mah ke ngaronda. Sabab hampang, beras, enaheun. Bila ya abi hatur nuhun pisan ke anu tos ngiring ieu Shopee. Ngan abi ieu eta anu ngajual dina. Ya abi dapat di Shopee. Kan anu ngajual barang dia bilang di hapus karena ya bukan maksudnya hatur nuhun pisan ke anu tos ngirim hatur nuhun pisan ke Shopee anu tos ngirim ke dieu jeung anu tos ngadamel ieu anu tos ngajual ke dieu hatur nuhun pisan tos murah tereh di patali kirang malah. Pas pisan. Besinya kan kaciri pisan besi. Ya terang ya bi. Amun dibelah ieu ka bakal aya kosong atau teu pokona mah ieu mah anu penting mah ieu mah asli ieu mah bahanna tina besi. Ameh anu misalna bade mese pemukul baseball, padengal baseball bisi bisi ragu-ragu bahanna bisi tulisanna teh bisi tina besi, efek-efek bisi tina kai. Tah, ieu abi tos ngabuktikeun tuh. Dia asli bahannya tina besi. Jaba hampang di yuk terserah sakitulah video keraina nga review nga unboxing atau naon lah abi lati ba art eta bahasana nge-review sareng unboxing paket di Shopee nyaeta padengan baseball. Terus lah ulah satacan beres ulah hilapkeun like, share, jeung subscribe di video
sareng ulah hilap ke Pulau Igiabi Aceh Club. Kita salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.